Bismillahirrahmanirrahim Masih keneh nyeriosken mabade ilmu nahwu anu sapuluh Tak acan hiji hiji acannya dibahas nama Tak ngalajeng Ngalajeng karena nomor hiji nyeta al -Haddu. Ari al hadu te hartosna patokan. Naon atuh ari patokan ilmu nahu berarti al hadu hartosna patokan. Kulantaran di diarek ngabahas ilmu nahu berarti patokan nanage patokan ilmu nahu. Naon patokan ilmu nahu te kumaha patokan ilmu nahu te. Patokan ilmu nahu nyaeta lamun di bahasa Arab kan. <tuh> astagfirullah wa hadduhu ilmun biko wa ida yukropu biha ahkamul kalimatil arabiyati hala tarki biha minal i'rabi wal bina'i wa ma huma min suru tawasihi wahad bil aidi tah biasana sok dilagukan ayah nawang cobaan makin ada makin ada ilmun bikawa ida yuropu biha ahkamul kalimatil arobiyati halatarki biha minal irobi wal binai. wamayatbauma min sur titawasihiwahadfilid kurang luwihna sepertikan gitulah mendelagukan hartosna ilmu anu ngatur pirang-pirang qidah -pirang anu kunyakhona karena eta koidah teh bisa dikanyahoken hukum-hukum kalimah Arab dina waktu ke ngarangkop na Jeng kalimah anu sejendinana murona jedina mabni na je perkara anu nutur keanakana eta rob je mabnibukkti na syarat-syarat amil Nawasih je mienndomir a anubalikana isi mausultina silahana tak jadi <coughs> patokan ilmu nahute, Hiji ilmu anu ngatur pirang-pirang koidah Ilmu anu ngatur karena pirang-pirang koidah Anu mana ku eta koidah teh bisa dikanyahoken hukum kalimah Arab Bisa dikanyahukun hukum kalimah Arab gitu Dimana-mana ngarangkep jeng kalimah anu sejenak Kitu namah rek dina murona attawadina mu mabni na merin ay na can apalnya muob dan nukumaha mabni nukumahanya secara lohir mah muro mah anu sok baroba mabni mah anutara baroba kalimahnate <tuh> <tuh> jeng perkara anu nuturken kana eta i rob je mabni. eta kalimahmu rob jeung kalimah mabni te nu nu turkengtteeta Oge bakal dikanyahuken ku itu kowangid nyatanatina syarat-syarat Amil Nawasih je miun domir a domirit naon domirnya domir te domir gitu istilah istilah domir te domir tengg ke lobak pisannya ayah domir anu mutasil aya anumun pasil aya domir anu mustatir aya domir anu baris aya domir anu jelas hurupna aya anu e huruppan da domir tenya domirte domirun anu disimpen hartte Jng anu sejen sejenna engke dipayun sambil prakteknya aya namah sahaanan mah talar we hela gitu. ” Atawa ayaaldeyi anu nyiin patokan, ilmoahwutek, ilmun bi usulin yuro bihi ahwalu awahirilkalilimi Iiroban wambnian, Ber ia ma anu umumnya, nganya hoken pirang-pirang dasar ilmu paragingnya hoken tingkah akhir pirang-pirang kalimah Dinas segimu robna atau Mab Nina jadi lamun ningalitina patokan Imah bahwa ilmu nahteh hijj ilmuker nganya hoken baris tungtu -tung. hijj ilmu yang nganyahoken baris tungtung nganya hoken pirang-pirang dasar ilmu paragi nganyahuken tingkah akhir pirang-pirang kalimat nah baris tungtung na teh mu rob alias robah robba bisa roba nasa batatawahopad atau mabni alias bisa alias te bisa diroba eta untuk Alhadu alias patokan Elmnahu. Anu salajengna nyaeta al amadu teh sasaran atanapi patempatan. cekap hela wallu alam biswab.